Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa sahabati ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la man yasma'una wa la man hawalaina shaqiyyan wa la mahruma. Allahumma aftah masami'a qulubina bijahil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma kama waffaqtana lil ilmi wat ta'limi fawafiqna Allahumma lil fahmi wal amali bi rahmatika ya arhamar rahimin. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Allahumma inni a'udzubika an adilla wa dhalla wa zalla wa zalla azlima udlama wa jahla jala alayya wa abwabu alayya thumma ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila ikhwanihi min al-anbiya wal-mursalin wa azwajihi ummatil mu'minin wa dhurriyyatihi wa ali baitihi wa sahabatihi ajma'in wa jami'il awliya'i was-salihin wal ulama'i al-amilin wal musannifin khususan Imam Abu Hamid Al-Ghazali wa ila masyayikhina wa muallimina wa abaina wa ummatina bi anna Allah yarhamuhum wa yuli darajatin bil jannah wa yu'idu alaina in barakatihim wa asarihim wa ulumihim wa anwarihim fid dini wad dunya wal akhirati bi sirril Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Mga urang lanjutkan hancasim kuring kitab Al-Arba'in fi Usuluddin, masih membahas tentang tawakal, at-tawakkul, tawakal ke Allah Subhanahu wa taala. Tawakal de ayat 3 rukun sanes tos pasti payun. Nu kahiji kedah aya anu jadi dasar pengetahuan heula, al-ilmu, harus ada yang diketahui dulu sebagai basis atau pondasina, yaitu masalah tauhid, ma'rifat ke Allah, bahwa semuanya yang terjadi adalah fi'lullah, gitu ya. Bahwa semua yang terjadi adalah padamelan Allah, perbuatan Allah, tindakan Allah. Itu aspek wawasana pengetahuan dipahami dengan baik, dipegang dengan baik, bahwa semuanya adalah perbuatan Allah. Bahkan tidak cukup hanya meyakini semua perbuatan Allah, tapi juga meyakini bahwa semua itu adalah rahmat Allah, kasih sayang Allah. Semua itu adalah kebaikan, kedermawanan Allah, dan semua itu adalah bentuk wujud kebijaksanaan hikmah Allah Subhanahu wa taala. Eta aspek pengetahuanna. Anu ya dirangkum dina kalimat mangga sasarengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ta eta teh kalimat eta teh maknana nu opat ya. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Saya meyakini semua yang terjadi apapun itu adalah fi'lullah. Lahul mulku, saya meyakini bahwa semua ini adalah memang bentuk dari kekuasaan Allah. Walahul hamdu, saya meyakini semua yang terjadi ini adalah kebaikan Allah, rahmat Allah, jud Allah. Allah terpuji di dalam apapun yang terjadi.
Tidak ada satu kondisi pun yang membuat Allah jadi tidak layak dipuji. Dalam kondisi apapun Allah mah tetap terpuji. Lahul hamdu. Berarti karena tetap terpuji, berarti semuanya mau saya suka mau enggak, mau saya paham mau tidak, itu adalah bentuk rahmat dan kedermawanan Allah. Pasti lamun can kahartos aspek rahmatna, can kahartos aspek kedermawanan Allahna, karena keterbatasan pandangan orang teh, sapatos pandangan sireum teh, maka hati itu tidak akan bergeser karena yakin walaupun saya belum paham apa baiknya, walaupun saya belum ngerti apa untungnya, saya yakin ini di balik semua ini ada kesempurnaan, ada kebaikan. Tah eta teh dikunci ku kalimat tauhid eta. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Eta pusarana. Eta teh namanya rukun kahiji. Rukun kahiji tawakal nyaeta aspek ilmu, aspek ma'rifat, wawasan, pengetahuan anu jadi pondasina. Lamun teu gaduh eta mah moal tiasa tawakal teh dipaksa-paksa ge moal. Gitu. Anu kadua, ini sebenarnya sambil mengulang-ulangnya Bapak Ibu udah sering dibahas, sering diulang-ulang. Orang kan ngaos mung saminggu sakali gitu. Sigana nuju ngaos mah insyaallah piraku teu ayaan gitunya. Nganduka tos naon? Tos uih ngaos itu. Gitu. Da para sahabat kayak gitu. Gitu. Hanzalah ka Rasulullah, ya Rasulullah, abdi teh nuju ngaos mah nu katinggal teh surga we wungkul, nu kabayang teh neraka we wungkul gitu. Surah Hanzalah, sahabat Rasulullah. Cenah ari geus di bumi mah poho deui we cenah. Geus di bumi mah akhirat teh aya, surga neraka teh aya. Sampai Hanzalah tuh keluar rumah. Wah, kalau begitu jangan-jangan saya ini munafik. Gitu surah Hanzalah. Wah, kalau begitu jangan-jangan saya ini munafik. Keluar teriak-teriak, Hanzalah munafik, Hanzalah munafik. Dia merasa saya ini buruk. Munafik itu apa? Di depan Rasul mas saya gitu maksudnya. Di depan Rasul mah hati asa saya. Nah itu di belakang Rasulullah. Nah beliau begitu, mencurigai jangan-jangan saya munafik. Lapor ke Rasulullah, sareng Sayyidina Abu Bakar. Gitu. Kuma saur Rasulullah SAW, Hanzalah lamun anjen di rumah anu tanpa kuring siga jeung kuring mah atuh anjeun teh bakal jadi malaikat cenah kitu. Rasulullah teh. Anjeun teh malaikat atuh kitu henteu. Hanzalah keun we lalaunan gitu. Keun we bertahap gitu. Bertahap gitu. Jadi jangan naon tongkeng putus asa gitu nya. Beli urang enak tos sabaraha kali ngabahas tawakal duka tos sakumaha gitu. Teras we lah. Teras tongkeng putus asa bagian tina mujahadah. Eta aspek ilmu. Jadi meyakini benar sepatos gitu. Allah teh hakim. Ya kan namanya Allah Al-Hakim kan? Hakim teh semuanya penuh hikmah. Gitu. Sehingga la yuhmadu ala makruhin siwa. Tidak ada yang bisa dipuji karena satu keburukan kecuali Allah. Allah unggul. Allah mah cek pareposna sanajan cek mata zahir urang awon, cek mata zahir. Anu terbatas pengetahuan tauhidna teh tetap Allah itu terpuji di situ, gitu. Numawi esok aya kalimat alhamdulillahi ala kulli hal. Tak kalimat alhamdulillah ala kulli hal ti hadis ti Rasulullah eta teh kalimat anu dibaca dalam kondisi buruk. Sok aya nu lepat nganggo, misalkan aya hal baik, alhamdulillah ala kulli hal sana lepat. Lamun anu kondisi baik mah alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus sholihat. Nah, gitu. Kalau yang baik-baik, orang ninggal nu sesuai keinginan, sesuai harapan atau alhamdulillah unggul. Tapi mun aya hal buruk, tadi cek orang teh awon cek orang mah gitu. Ya kan orang kita dan itu nggak apa-apa kita menyebut jelek nggak apa-apa. Misalkan, ieu teh gering teh asa teh enak nggak apa-apa. Ieu teh hilang barang teh asa nggak apa-apa. Gitu berkata seperti itu. Tapi tetap kita mengatakan dalam kondisi buruk pun alhamdulillahi ala kulli halin. Dalam segala keadaan tetap Allah mah terpuji. Henteu pedah awon, henteu jadi awon ku pedah awonna sudut pandang urang.
Tah Bapak Ibu sadayana, upami iya tos aya, tos nyampak di urang, gitu. Yang kedua, maka akan, ilmu tadi akan membentuk hal, rukun kedua. Hal itu kondisi batin. Tadi mah namanya ilmu. Pengetahuan tadi, wawasan tadi mah. Semuanya dari Allah, Allah tuh baik, Allah tuh dermawan, semuanya rahmat Allah, semuanya pasti ada kebijaksanaan. Itu wawasan. Ilmuna. Cek bahasa guru mah kognitifna. Gitu. Membentuk wawasan pengetahuan. Nah, nu kadua, tina wawasan eta kedanya jadi hal. Hal itu sikap batin, membentuk perasaan, membentuk emosi, membentuk kesadaran. Eta emosionalna, muncak bahasa pendidikan afektif na aya, mulai aya sikap itu. Gimana meyakini rezeki, ajal, penciptaan, segala urusan biadillah ku Allah gitu. Meyakini bahwa semua nage anu terjadi tadi, iya wujud rahmat Allah, iya anu ayeuna nyampak pisan. Gitu tuh kasih sayang Allah tidak terbanding sehingga tenang hati menghadapi apapun. Nah kumaha ku Imam Al-Ghazali kieu teori beliau digambarkeun. Lamun urang tos aya teh acan keyakinan eta kieu cara ngecekna Imam Ghazali. Kalau kita sudah meyakini bahwa apa yang terjadi pada diri kita, pada sekitar kita, pada alam raya ini, inilah yang terbaik. Tidak ada yang lebih baik daripada yang sekarang sedang terjadi, berarti tos nyampak itu. Tapi lamun mesti berandai-andai kia misalkan, duh, lamun apal mah dah mual kia. Atau seperti singburing kemarin ngalayat nu teu damang. Ngalayat nu teu damang gitu. Saur istrina teh, duh lamun terang cenah gaduh panyawat kieu mah. Ku abdi teh moal dipangmaksakeun anu ini itu gitu. Da teu terang gaduh panyawat eta. Selama itu eta we dipasiehan ku abdi teh gitu. Gitu. Padahal babu sadayana seandainya mah enggak, ini tentang pribadi orang. Seandainya Allah memberi ke orang masing-masing segala ilmu. Misalkan untuk menata hidup itu orang butuh ilmu kesehatan, butuh ilmu psikologi, butuh ilmu segala macam, ilmu yang membuka rahasia segala perkara, terbuka masa depan, segala ilmu ada di orang, dina puncak kecerdasan. Segala terang we lah, anggap bapak ibu teh sadaya terang. Lamun teh ku Allah dipasan gitu. Segala terang, lamun iya bakal kieu terus terang di awal-awal teh gitu. Segala tahu, segala ada, segala nyampak di orang teh. Gitu. Terus ku Allah teh kieu sok tah anjeun geus dibere ilmu segala rupa. Orang geus nyampak dibere di anjeun, sagalana geus lengkap. Anu bakal terjadi apa naon apa. Sok urus diri anjeun. Diperang urus dengan bekal ilmu tadi. Imam Ghazali, maka apa yang terjadi dengan bekal semua ilmu itu yang di tingkat anu paling tinggi, maka apa yang terjadi menangurus orang tidak akan lebih baik daripada apa yang sekarang terjadi. Gitu. Enggak. Jadi orang sok gitu tadi. Sok orang paminuju teh damang sok ngabayangkeun, lamun apal mah gitu nya. Atau dina ngurus usaha misalkan, lamun apal mah usaha ieu teh bakal pibangkruteun misalkan. Lamun apal mah muka usaha di dieu teh bakal sepi gitu. Kan orang segitu tadi. Mun apal mah kalau tahu. Tah ayeuna bayangkeun Allah teh memberi itu. Bayangkan Allah memberi semua itu. Orang teh bakal tahu apa yang terjadi ke depan. Kalau di sini bayangkan aja semua diberi oleh Allah. Terus kalau teh sok tah geus dibekali ilmunya, silakan urus kehidupanmu. Maka Imam Ghazali, kalau orang yang sudah ada tauhid, dia akan mengatakan bahwa apa yang terjadi sekarang, detik ini pada kita masing-masing itu tidak akan lebih baik daripada seandainya kehidupan kita diatur oleh diri sendiri dengan bekal yang lengkap tadi, gitu. Tah eta teh berarti meyakininya iya, nu sayana kayak orang mah iya gitu. Nu pasna kayak orang mah apa yang terjadi sekarang ini. Ini yang tepatnya, ini yang pasnya, inilah rahmat Allah, inilah jud Allah. Nah, jika lamun tos terang itu, tenang orang teh. Menghadapi apapun teh. Teu aya gelisah, teu aya risau, teu aya ngarasula, teu aya sumpah serapah gitu. Tah eta namina hal gitu. Gitu. Imam Ghazali fa illam yanqati' fala yakunu dzalika illa li ahadi amroini. Kumaha cenah lamun kieu ilmuna akan tos di kamarinya.
Karena ilmunya nu digeus siburing teh ilmu Imam Ghazali kedah kieu gitu. Tapi kumaha Imam Ghazali lamun anger we hate teh henteu fokus ke Allah. Sebab Bapak Ibu ari tawakal mah hate 100% ke Allah. Sanes 50% sanes. 100% ka Gusti, da eta urusan hate tiasa pasti. 100% hate bersandar gumantung nyarande ke Allah Subhanahu wa taala, naleukeum ka Allah 100%. Bukan 80, bukan 100%. Gitu. Sepenuhnya ke Allah. Tah lamun teh urang teh henteu ayeuna teh. Teu acan henteu kitu wae. Sa Imam Ghazali itu pasti karena dua hal. Nah ini bagus Imam Ghazali menganalisis lamun urang tadi kesadaran tadi itu lemah wae, henteu pol wae. Nu kahiji ahaduhuma dha'ful yaqini bima dzakarnahu wa dha'ful yaqini innama yakunu litatarruqi syakkin ilaihi aw li adam istilaihi 'alal qalbi fa innal mauta yaqinun la syakka fihi walakinnahu idh la yastawli 'alal qalbi fa huwa ka syakkin la yaqina fihi. Yang pertama, kenapa orang teh ilmu tos nyampak pembahasan tos berulang-ulang gitu. Tapi henteu kitu wae, henteu pol wae hate teh ka Allah teh aya we keraguan, aya we kekhawatiran, aya we kecemasan gitu teh. Nah, itu satu karena dha'ful yakin. Karena yang tadi itu kurang diyakini. Lemah keyakinanna bahwa semuanya ti Allah masih lemah, bahwa ieu teh rahmat Allah masih lemah, bahwa ieu teh kebaikan Allah masih lemah, bahwa dibalik semuanya ada hikmah Allah masih lemah. Gitu. Kenapa lemah? Karena ada ragu-ragu yang masuk, merembes, ada keraguan yang merembes ke dalam jiwa, hati, kesadaran kita. Atau yakinan tepol, henteu yakinan sodikon teh. Terus dibahas orang teh kan aya sodik teh. Yakinan tersodik masih yakin kadzib. Yakin anu palsu. Bukan yakin yang sejati. Gitu. Bapak Ibu. Ari Bapak Ibu yakin bakal maut? Yakin leres. Kira-kira seberapa persen? Nah, 100% kan? Tuh ayah nu buah-buah moal maut ayahnya. Leres deh. Nah, maut teh diyakini. Tapi kusabab henteu plek kana mana? Baru wawasan doang, kan? Dah, seperti ragu-ragu, kan? Nyebok dosa, ini sieun da bakal maut atuh. Terus, ini bade kukumahaan kita bakal maut. Terus, kenapa malah seperti sibuk memperpanjang umur, bukan sibuk justru mengakhiri umur, gitu kan? Da bade menjaga kesehatan, kamana margi maut bakal, gitu terus. Bade suplemen 1000 satu macam kayak maut mah bakal maut terus deh. Nah gitu maksudnya. Tapi kok seperti nggak yakin bakal mati, sehingga yang disibukkan itu adalah seperti memperpanjang umur, bukan bagaimana mengakhiri umur. Nah itu kan seperti ragu-ragu teh bukan karena ragu-ragu bakal maut tapi can plek 1% karena mana urang. Nah iya nu kahiji karena lemah keyakinan urang. Nah kumaha upami lemah keyakinan? Upami lemah keyakinan, saur Imam Al-Ghazali caranya nih. Ini teori Imam Ghazali di Ihyan dibahas panjang lebar. Carana upami urang masih lemah yakin, maka caranya adalah dengan melakukan beberapa hal sanes ku ilmu kalam saur Imam Ghazali. Karena kalau bagi orang awam, kadang-kadang ilmu kalam justru malah menambah kekacauan berpikir. Malah menambah kebingungan berpikir. Nah, mana nu kahiji Imam Ghazali? Mangga ieu orang-orang praktikeun, lamun urang tadi teh acan pol, anu kahiji untuk memperkuat keyakinan teh adalah ayyashtaghila bitilawatil Qur'an. Hiji. Seueurkeun maca Quran. Hiji ya. Ibu-ibu, sadinten sabaraha maca Quran? Sok. Kedah gado target. Wios sakedike. Tapi ieu tiba heula keneh wios sakedik wae nya. Tiba heula wios sakedike kuduna mah mulai naik gitu. Orang geus sabaraha tahun nasihatna wios sakedike gitu.
Eta dalil ngedul orang. Gitu. Mangga kena gaduh. Tiap dinten henca Quran. Bade setengah juz, bade sajud, sesuaikan dengan kemampuan masing-masing. Tapi kedah aya. Entong aya 1 hari pun alpa tina baca Quran. Sok, mampuna 2 lembar, mampuna 5 lembar setengah juz, mampuna sajud mangga, atur-atur. Anu mungkina bada zuhur, mangga bada zuhur. Adi mungkina bada asar, mangga bada asar. Sok, yang penting dalam 24 jam ada baca Quran. Komo pamintos parang siun banyak, painten lalu wasa gitunya. Lalu wasa sigana bada sadinten sajuz ge. Tiasa sigana teh gitunya. Gitu. Bari di toko nu gaduh naon? Bari di kebon nu gaduh kebon gitu. Wah, sigana teh lalu wasa gitu. Bari nyeureurkeun maca Quran teh gitu. Teh kenging jalan-jalan wae gitu ya. Ya. Maca Quran di dia kan hiji eta. Ayyashtaghila bitilawatil Quran. Kedua, wa tafsirihi. Ngaos tafsir. Nuawi di majelis taklim itu pastikan aya materi tafsir. Seperti dia kan pun Bapak. Ngaos itu tafsir Quran. Pasti pemena naon kana Quran itu tafsir. Itu min babi tafsir. Ngabahas ieu Qur'ana itu keprogi eta. Tafsir Quran. Nafsirkeun bade tafsirna bade tematik teh sapertos nukukun Bapak berdasarkan tema tertentu Pak ya, atau tahlili berurut urang ngaos tafsir ti Al-Fatihah terus ti keureuy dugi ka An-Nas misalkan kedaya di majelis gitu. Anu katilu qiraatul hadis maos hadis. Di majelis kedaya materi hadis itu di dia secara khusus aya materi hadis tapi simkuring di Masjid Agung ngaos hadis. Itu penting karena hadis itu ahadul wahyain, wahyu kedua. Hadis itu pasti aya berkahna. Gitu hadis, ketika baca hadis kan Allah disebut, nami Rasul disebut gitu ya. Nama sahabat disebut, nama ulama disebut. Itu orang-orang abad Rasulullah sahabat itu pasti aya berkah nu turun dengan menyebutkan mereka-mereka yang hebat itu. Nah, belajar hadis wa ma'anihi makna hadis. Ngaos lah, berarti nu kaji mah ngaos Quran dan maknanya. Kedua hadis. Oh iya maksudna kieu. Tekeng ulah ku nyalira. Bisa lepat paham. Tekenging bermodal mesa terjemahan hadis. Bukhari Muslim lengkap di bumina. Dibaca. Gitu. Lalu disimpulkan sendiri, bisa lepat. Gitu. Ene seueur nu kitu. Masantren teu ngaji teu kapaksa we di masyarakatna jadi tokoh. Meseran terjemah jadi ngisi majelis taklim. Jadi ustad dadakan. Begitu ngabahas ilmu kacau, piomongan di masyarakat, dah salah nyimpulkeuna. Gitu. Itu terjadi. Yang begitu terjadi. Tiba-tiba ngaji hadis tanpa alatna gitu. Seorang gitu. Nah, orang mah seueur ulama lain yang sumping, oh iya, mawit aya di majelis kada aya kajian hadisna. Anu kasabaraha? Katilu wa yashtaghilu bi wadhaifil ibadat. Seueurkeun ibadah-ibadah. Bapak Ibu, pae seemut kapungkur nuju ngaos bidayah. Dina Bidayatul Hidayah Imam Al-Ghazali itu tos ngajadwal. Ka urang memberikan opsi penjadwalan ibadah. Naon ba'da subuh. Ti ba'da subuh dugi ka terbit matahari kedah naon. Ti terbit matahari dugi ka lohor kedah naon. Ti lohor dugi ka asar kedah naon. Ti asar dugi ka maghrib kedah naon, wengi kedah naon. Itu wadhaiful ibadah, kedah jadwalna. Seueurkeun nya pinten pami anu nyaral saya mah sok pami teh mah pastikan ada ba'da subuh gitu ya. Qabla subuhna, subuh berjamaahna, zikir wirid dugi ka terbit matahari itu kan, duhana tadi teras gitu diperbanyak kayak qobliyah ba'diyahna, maos Qur'ana kayak nyambung gitu. Kada seueurkeun sebanyak-banyak mungkin ibadah diperbanyak. Ibadah-ibadah sunat. Bade sibukna kunaon mangga anu paling ku Allah digambarkeun karena setiap orang itu akan Allah berikan pasangan amal sunat. Engke teh aya ibu-ibu mah sempet kana nyeureurkeun salat sunat mangga. Da salat sunatna teh aya batasana.
Nu penting ulah di waktu terlarang. Bade irah wae salat teh sing seueur ya. Daripada teparuguh salat deui, salat deui kenging selama bukan di lima waktu terlarang. Atau aya nu ku Allah teh diberi kecenderunganna karena sholawat, imam sholawatan bawa anak. Ikuti aja, ikuti, nggak apa-apa. Misalkan hoyongna teh karena sholawatan. Gitu. Ieu mah hoyongna teh karena mau istighfar mah enggak. Yang penting perbanyak wawaiful ibadat, tugas-tugas ibadah. Nah, ku urang teras. Tadi perbanyak. Gitu. Anu kasabarayana? Kalimat musyahadatus sholihin wa mujalasatuhum. Nah, yang kelima, bergaul dan berkumpul dengan orang-orang solih. Di mana mun hoyong gaul jeung orang solih? Di mana? Di majelis ilmu. Aya guru-guru urang, kan saroli ya. Jami-jami anu menyisakan waktu gitu kan? Da, sigana ibu-ibu geus sanes alim jalan-jalannya. Sanes alim kasih tubuleut olahraga sanes sigana teh bapak-bapak kita, tapi ku Allah teh diberi hidayah untuk lebih memilih sibuk akhirat daripada kegiatan dunia gitu kan, soleh berkumpul gitu. Aya ulama aya ki ajengan berkumpul melihat umawi sanaos di dia ieu disiekeun di YouTube di dia. Secara ilmu anu di bumi nu di mana wae tiasa kenging ilmu mah tiasa sami jeung bapak ibu mendapatkan tiasa. Ayeuna mungkin di bumi bari naon, tetapi ada yang hilang dari ngaji hanya di rumah. Itu apa? Berkah mujalah satu solihin nggak ada, itu pasti teu aya. Gitu, teu aya. Ari di dieu mah ku ngempalna ku aya. Sebab Bapak Ibu sadayana saur para ulama, jadi ingda dzikris sholihin tatanazzalur rahmat. Upami di hiji majlis disebat-sebat orang soleh, kan yang pasti soleh itu Rasulullah. Atau tak ada diceruskan dinya, para sahabat, para ulama, salaf, tabi'in, itu pasti. Tapi lamun di eta majelis aya nyebat ngutip pendapat ulama, nyebatkeun namina ulama, itu berkah pasti lungsur. Tah di antara ilmu anu pasti kituna ilmu hadis. Tapi lamun ngaos hadis itu pentingnya dirinya. Rasul disebat tadi, sahabat disebat, rawi hadis ulama disebat, itu penting. Poin orang ngaos. Seperti dia, kunaon kusim kuring diaoskeun teksna, bari teu mungkin sadaya ngartos sanes. Sanes eta kejarana ngejar berkahna. Gitu. Ada secara konten mah tinggal langsung weda meureun diaoskeun ge seseueur mah moal ngartos ya kitu nya. Bakal lamun sing kuring maca salah ge da moal terangkeun ieu sing teh bawa-bawa teh gitu. Lamun ya teh salah macana misalkan. Dan mungkin enggak semua paham nahwu sareng sorof itu kan. Tapi bukan itu masalahnya. Ingin dapat berkah dari aqwalul ulama gitu. Diaoskeun tekna itu harapannya itu. Harapannya gitu. Dari seperti sebenarnya kan hanya menyampaikan aja kan Imam Ghazali, Imam guru-guru simkuring gitu. Hanya jadi fasilitator aja lah, penyampai ilmunya para ulama. Nah ini berkumpul dengan orang-orang soleh yang ada. Sering ayat istilah ziaratus solehin, al-ahyaan wa amwatan, mengunjungi orang-orang soleh baik masih hidup atau sudah meninggal. Berarti kalau sudah meninggal dengan ziarah itu penting. Dan terakhir, kelima ya, keenam, banyak membaca kisah biografi orang-orang soleh. Baca biografi sahabat, oh seperti ini gitu. Atau baca tadi kutipan-kutipan ucapanna gitu. Dibaca seperti Sayyidina Abu Bakar gitu. Wal mas'ur buku-buku eta. Eta mah mangga tiasa eta mah dipelajari nyalira eta mah. Misalkan meser buku biografi gitu nya. Biografi Sayyidina Abu Bakar gitu. Eta mah tiasa. Wios teh disorogeun ka guru ulama ki ajengan gitu. Eta mah tiasa. Oh itu kieu. Pas itu akan ada sesuatu. Tah itu 6 cara mengatasi dha'ful yakin, kelemahan yakin. Soal Imam Ghazali, kalau itu terus dilakukan, gitu maka terus keyakinannya akan yazdadu rusuhan bima yaqra'u sam'ahu. Maka keyakinannya akan terus berkuat, terus gitu.
Tak iya ge sami, kamu orang lagi gitu. Anak-anak pami orang di pesantren, di majelis, di madrasah, di sekolah, metodenya gitu. Gimana supaya anak-anak kita nih kuat imannya? Lakukan ini aja. Jadwalkan baca Quran. Nah, sahabat abdi di pesantren itu kita program sehari itu minimal setengah juz. Karena adik-adik tadi mah kada sibuk ngaos heula. Sabab lamun santri sibuk wirid sok alim ngaos. Jadi akhirnya resep ibadah tapi bodoh. Enggak, di kita ngaji itu cukup sehari itu setiap pada sholat itu 2 lembar. Semua bareng-bareng. Diperbanyak itu. Jadi kira-kira khatam itu, yang khatam bareng-bareng itu 2 bulan sekali gitu, khatam. Nah itu banyak yang baca Quran. Hadis. Terus itu akan lebih menguatkan iman. Terus gitu. Dari iman mah sebetulnya mah tos aya di sana, tos aya fitrah sanes, tos aya benihna lah. Tos aya benihna. Sangat jarang ada mukmin muslim anu salah keyakinan aja, sangat jarang. Kecuali karena mungkin salah pergaulan gitu, sangat jarang. Gitu sehingga lebih gampang dikembalikan lagi disiasati. Nah, iya Bapak Ibu Saudara sebab nu kahiji teh. Urang mungkin masih lemah keyakinanna teu acan pol. Anu kadua, saya mau Ghazali, al-amru tsani ayyakunal qalbu fil fitrati jabbanan dha'ifan. Wal jubnu wal jur'atu fitratani wal jubnu yujibu kauna nafsi muti'atan lil awhami lati la syakka fi butlaniha hatta qad yakhaful insanu ayyabita ma'al mayyiti fi firashin aw baitin ma'ilmihi bi anna wa ta'ala la yuhyihi wa anna qudratahu 'alaika qudrati 'ala yaqlibal qalama fi yadi hayyatan wa huwa la yakhafu dzalik. Kieu Bapak sadayana. Nu kadua manaon? Karena borangan. Jadi penyebab henteu tawakal teh borangan. Cek bahasa bodak kana borangan teh paranoid, parno. Sieun, penakut. Karena sifat penakut atau jur'ah mau nekat berani itu fitrah, aya di tiap orang. Nah, nu kadua mah aya karakter atau sifat penakut, sifat borangan, sifat parno anu membuat diri nate ngikutin auham. Auham teh asumsi-asumsi, anggapan-anggapan anu lemah. Diikuti pada materi eta teh gitu lemah. Seperti kieu. Bapak Ibu cing anu borangan. Alim geus gugah wengi tahajud. Alim ka jamban. Sia ngadangu naon? Cai ngecelakan. Oh cenah naha? Teu aya jalmi eta cai teu ngocor. Lah, itu namanya juben. Parno borangan. Ayeuna teh kata janten sieun gitu. Padahal mah kan kalau dia berpikir logis mah bahwa kerana bocor, bahwa itu jadi ente logis berpikirnya. Nah, ini tidak berpikir logis, terjebak di asumsi-asumsi anu lemah, anggapan-anggapan lemah itu bisa merusak tawakal. Kieu dicontohkeun. Bapak Ibu, pami aya nu ngantunkeun, aya mayit nu ngantunkeun. Coba orang bicara keyakinan heula. Cing eta mayit hirup deui moal. Hirup deui moal? Yakin moal? Moal, yakin kan? Yakin moal hirup deui. Engke hirup moal kan? Engke dibahas sanes ayeuna. Moal. Tos kitu sunatullahna. Urang meyakini karena sunatullah. Kitu memang Allah nyetingna. Moal digugahkeun ayeuna moal. Geuningan gugah can maot badi eta mah. Sanes maot digugahkeun. Tapi punten, ibu-ibu kersa teu? Kulem digigireun mayit. Kersa teu? Atau di kuburan kersa teu? Tuh, eta teh namina juben. Tos terang da ieu teh moal, mayit teh moal gugah moal ieu teh. Nah ieu sare hareupeun gigir bae sieun urang teh kitu nya. Terus kan sieun. Sieun moal sieun ku mayit teh wajib. Tuh, eta teh namina auham teh gitu. Da urang terang moal gitu. Sapotos kieu punten. Ayeuna bicara keyakinan Allah, ya bicara kekuasaan Allah. Allah berkuasa enggak merubah HP ini jadi ular? Bisa bagi Allah? Bisa Allah merubah ini jadi ular? Mudah atau sulit? Mudah. Tapi orang sieun teh nyepeng HP. Tah, kedan teh kitu keyakinan teh. Ya kan satu sisi kita mungkin aja, terus kan? Ya mungkin aja Allah ubah ini jadi apa? Mungkin atau tong berubah wujud lah tuh lah, meledak lah gitu nya. Mungkin. Bagi Allah enggak sulit kok. Tapi jadi cepeng teh sieun.
Kenapa? Karena anggapan HP ini bisa meledak, eta mah hanya asumsi, hanya waham, hanya anggapan-anggapan lemah, maka diabaikan ku urang. Tah anu tawakal mah tiasa kitu. Tapi ilmu urang tos terjebak misalkan, henteu jantan nyepeng HP atau nyepeng pulpen, sieun berubah pulpena jadi ular. Itu namanya waham. Nah itu akan merusak tawakal orang ka Gusti Allah gitu. Tak iya dihilangkeun kumaha? Ieu mah dihilangkeun anu kadua ieu mah disajabi anu genep tadi teh ku dilawan. Cara ketujuh ditamikeun lawan. Lawan teh jangan ikuti dorongannya. Tak iya Bapak Ibu anu kadua iya anu menjebak orang-orang anu lemah iman karena tatoyur, karena ramalan-ramalan. Itu karena asumsi-asumsi lemah nu diikuti. Misalkan orang bade ngaos ngadangu sweet uncuing. Bobo rek maut. Lawan teh tapi angkat gitu. Lawan teh gitu. Tah itu tong diikuti lawan gitu. Begitu orang teh kieu ngabayangkeun kumaha lamun naik motor gitu. Oh, segala macam. Lawan, ikuti aja. Itu. Tadi nu ketujuh. Jadi anggapan lemah itu cara terbaik lawan aja lawan. Jangan diikuti, lawan. Gitu. Itu lawan itu apa artinya? Tetap kita lakukan apa yang akan kita lakukan tanpa terganggu oleh bisikan-bisikan, pikiran-pikiran yang mengganggu kita dari melakukan semua itu. Tak ya, Bapak Ibu sadayana berarti beres mana ngabahas nemeka anu kaduanya, rukun anu kadua. Tangke insyaallah kapayuna orang bahas anu level-level tawakal. Ke ayat 3 level tawakal. Gambaranna ke ayat tawakal gitu. Tingkat mayit, ayat tawakal tingkat bayi, ayat tawakal orang dewasa. Nah seperti apa insyaallah ahad payun orang bahas deui anu tos dibahas mudah-mudahan sing janten munu manfaat ya. Berkah Imam Ghazali sareng guru-guru urang sing janten ieu ilmu teh terus jalan taufik ka urang sadayana. Sakoma tadi teh kenging aliat harapan sanes sing tawakal ka Allah teras we diupayakeun sakedik-sakedik kitu nya. Nu penting tiap beres ngaos urang teh bubar teh gaduh oleh-oleh kitu tah. Oh ahad ieu nambih ilmu ieu ta ilmu eta sugan dina samingun teh diendapkeun jadi hal kondisi batin terus gitu. Insyaallah dan naon ge tetap kedah tina ilmuna heula. Nu alhamdulillah urang tos keng ilmuna ti guru-guru urang sing dipahami kadituna sing janten bekal kangge ningkatkeun amal urang sadayana. Sakitu nu kapihatur hadani Allah wa ikum ajmain wa rahimakumullah wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.